A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Surat An-Nisa ayat 84. Allah Subhanahu wa taala berfirman, faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka. Faqatil, maka hendaknya berperang kamu, wahai kekasih Allah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi sabilillahi, pada jalan Allah. La tukallafu, halnya tidak diperintah engkau, diminta engkau, jadi perdih, illa nafsaka, melainkan kepada diri engkau. Fala tahtamma, maka jangan merasakan susah bingung engkau, bitakhallufihim, dengan sebab meninggalkan dirinya mereka orang-orang munafik angka dari engkau, dari berperang bersama engkau. Ketika adanya perintah perang, memerangi orang-orang kafir saat itu, perintah dari Allah Subhanahu wa taala, maka sebagian orang mukmin yang lemah imannya dan orang-orang munafik, mereka berbanyak membikin alasan-alasan. Untuk apa alasan tersebut? Untuk meninggalkan perintah Allah. Jadi orang-orang munafik itu sifatnya seperti itu. Dia mencari alasan-alasan supaya tidak disalahkan. Untuk apa alasan tersebut? Supaya dia meninggalkan perintah Allah. Itu diantara sifat orang-orang munafik. Ya, karena bela diri supaya ulah disalahkan. Kumawe cara alasan rupiah alasan itu mah ieu mah macam-macam. Padahal ini perintah Allah. Nah, itu diantara sifat orang munafik. Tapi lamun urusan dunia, leungit alasan. Nalikan urusan dunia, wah nggak ada alasan. Udah, dia betul-betul berjuang habis-habisan, ikut, nggak mau tertinggal. Tapi begitu urusan akhirat, berbagai alasan untuk meninggalkan perintah Allah. Itu sifat orang-orang munafik. Kada bisi di urang aya. Bisi ayat diurang dah sifat ya. Untuk meninggalkan perintah Allah berbagai alasan, tu kaburu mah atuda mah wah macam-macam ya. Padahal diperintahkan oleh siapa? Allah Subhanahu wa taala. Kita sholat, kita ngaji, kita ibadah, kita maos, berbagai alasan. Acan kabujeng mah repot teh mah eta mah sagala di aya-aya. Keur ngabela diri marukanan Allah teu uningan, karena hatena eta jelema nyeun alasan kitu teh maksudna mah naon? Ngabela diri. Memang mau ngalaksanakeun ngan supaya ngabela diri teu disalahkeun ku batur dengan berbagai alasan. Tapi ketika urusan duniawiyah yang ditawarkan kepada mereka berbondong-bondong ya, berbondong, tidak ada alasan aduh nuju karaos teu aya, nuju karaos teu aya. Lamun urusan dunia, nuju karaos, nuju repot ge teu aya, teu aya. Nuju kirang raraos, nuju repot, teu acan non rengse, teu acan nyase, teu aya eta sadayana. Nah, itulah sifat orang-orang munafik. Kita koreksi diri.
bisi urang nu kitu teh ulah diturutan ku urang. Alhamdulillah ya. Ini diantaranya teguran atau perintah Allah kepada Nabi Muhammad SAW ketika mereka idza takasalu anil kita faqatil. Ketika mereka orang-orang munafik diajak untuk berperang, lalu dengan berbagai alasan mereka enggan, malas, tidak ada semangat di dalam perintah Allah, kamu sendiri saja yang perang. Sampai situ Allah memerintahkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Qatil walau wahdaka fa innaka mau'udun min nasri. Kamu perang meskipun sendiri karena kamu mendapatkan janji akan mendapatkan pertolongan. Gitu deh orang. Ketika kita mengajak orang lain untuk ibadah, untuk mengaji, untuk hadir majelis ilmu, ya macam-macam kan alasannya. Berbagai jadi ulah kapangaruhan pedah si eta teu ngaji aku ring jadi teu ngaji ulah sorangan ini tong kapangaruhan ya ulah pedah baturanana teu ngaos jadi lireun ngaosna pedah si eta mah da teu ngaos ulah kitu ngaran perintah Allah mah rek aya batur rek teu aya batur laksanakeun perintah Allah ieu mah rek aya rencang aya teu aya rencang laksanakeun perintah Allah, tugas dari Allah. Jangan seperti orang-orang munafikin. Jadi orang-orang munafikin itu kalau urusannya perintah Allah udah ya pura-pura tuli, pura-pura buta, pura-pura dia, pura-pura nggak tahu. Ketika urusannya perintah Allah, ibadah kepada Allah. Tapi kalau urusan dunia, waduh, ngadadak, ini bararuntah, bararuntah. Kita culina ngadadak normal, panona normal, wah, nah itu orang-orang munafik seperti itu. Nilai perintah Allah tidak ada di dalam hatinya. Nilai perintah Allah tidak ada di dalam hatinya. Nilainya manusia itu bagaimana nilainya perintah Allah dalam dirinya. Nilainya manusia bagaimana nilainya perintah Allah di dalam hatinya. Nilaina jelema kumaha nilaina perintah Allah dina atina. Lamun dina hatena teh perintah Allah teh agung mulia eta jelema jadi angka bawa jadi jelema mulia. Jadi jelema agung. Mun dina atina biasa perintah eta jelema jadi jelema biasa. Komo lamun dina hati ieu mah hargaan eta jelema jadi hargaan. Nauzubillah min dzalik. Itulah hati orang-orang munafik. Nah, ketika kita menceritakan orang munafik ini menjadi kacamata atau cermin untuk kita. Bisi urang nu kitu. Bisi urang nu ngabogaan sifat munafik teh. Nalika urusan akhirat ya diumumkeun hare-hare. Hate teu katarik, hate teu kabita. Tapi nalika urusan dunia diumumkan, waduh eta mah keur tunduh ge ngadadak ceng nyeri huntu ge ngadadak cager urusan naon nah munafikin nu kitu teh tah akhlak munafik nu kitu teh tah diumumkeun ngaji ngadadak torek teu kadangu bu ya berapa pakai speaker kamu lamun teu make speaker adzan ngadadak torek teu kadeh eta adzan ya Allah ini sifat orang-orang munafik ya mudah-mudahan Allah bersihkan hati kita semua Allah jaga hati kita semua dari sifat-sifat orang munafik amin ya rabbal alamin. Yang pertama Allah memerintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berperanglah kamu pada jalan Allah meskipun kamu sendiri. Kalau mereka sudah diajak nggak mau sendiri saja karena kamu
sudah mendapatkan, dijanjikan oleh Allah mendapatkan pertolongan. Kemudian tugas kamu waharridil mu'minin, semangatkan, berikan motivasi, spirit, memberi spirit kepada orang-orang mukmin. Orang-orang mukmin, jelaskan tentang, ajak mereka kepada perang fisabilillah, dan terangkan kepada mereka ya bagaimana keuntungan orang-orang yang perang fisabilillah. Itu jelaskan, ngajak harid ya, semangat mukminin teh dina ngalaksanakeun parentah khususnya di dia bermasalah urusan perang. Mukminin teh bere semangat, naon kauntunganna ka masjid, naon kauntunganna berjamaah, naon kauntunganna ngaji, naon kauntunganna sedekah, pasti anu ningat. Raghibhum fi, beri semangat mereka di dalam perang, khususnya umumnya di dalam perintah Allah. KBG geus puguh buruhna, sadayana teh tos puguh buruhna, kudu riweuh geus puguh buruhna, urang bager buguhna geus puguh, sawarga geus disiapkeun ku Allah, ridho geus disiapkeun ku Allah, barokah disiapkeun ku Allah, hampura disiapkeun ku Allah. Di mana urang bager teh, urang teu bager geus disiapkeun narakana ku Allah. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat, baik pilih ku hadinya. Wa harridil mu'minin asallahu ayakufa ba'sal ladzina kafaru, pasti Allah akan ya menahan akan serangan orang-orang yang kafir, dan Allah lebih kuat ya kekuatannya daripada orang kafir, dan lebih dahsyat siksaannya daripada mereka orang kafir. Maka Rasulullah SAW bersabda, walladzi nafsi biyadihi la akhrujanna, demi zat yang bahwa jiwa ragaku ada dalam kekuasaannya, la akhrujanna, pasti benar-benar aku akan keluar untuk berperang walau wahdi, meskipun sendirian. Itulah baginda Rasulullah SAW, keberaniannya di dalam melaksanakan perintah Allah. Sanajan sorangan ieu perintah Allah pasti kuring mereka keluar. Gitu deui urang tuturkeun akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun perintah Allah tong ratreret laksanakeun, asal bener niatna, asal bener pagaweanana, pasti aya dina pitulung Allah. Jelema nu benar-benar ngutamakeun perintah Allah, laksanakeun ya, lamun eta perintah Allah laksanakeun. Sok sanajan batur teu aya nu ngadukung ka urang, teu aya nu ngadukung ka urang, eueuh teu aya anu nulungan urang, teu aya nu bantuan urang, tapi eta perintah Allah laksanakeun sapertos anu dianjurkeun ku Allah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Rasulullah mengatakan ya walladzi nafsi biyadi la akhrujanna walau wahdi, demi zat yang jiwa ragaku ada dalam genggamannya, pasti benar-benar aku akan keluar untuk berperang meskipun aku sendiri. Sudah yakin Rasulullah SAW akan mendapatkan pertolongan Allah. Artinya bagaimana ini pelajaran untuk kita. Kalau kita betul-betul melaksanakan perintah Allah, ini perintah Allah, tugas dari Allah, pasti kita akan mendapatkan pertolongan Allah. Ondang pitulung Allah teh kunaon? Ku ngalaksanakeun perintah Allah dengan sebenar-benarnya. Niatnya perbaiki, caranya yang baik ya, itu bisa mengundang pertolongan Allah. Kemudian may yashfa' syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa may yashfa' syafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allah ala kulli syai'in muqita. Insyaallah penjelasannya besok. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kepada kita semua untuk senantiasa melaksanakan perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala, disertai karena Allah Subhanahu wa taala. Semua diberikan istiqamah, semua diberikan istiqamah, semua diberikan istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Ilal marji wal ma'ab.